Bisa kajian bohong. Kangjeng Nabi cicing di lawang. Ya ka dieu, ka dieu. Hayu ka dieu geura cek Kangjeng Nabi. Aing ayu anu ngusulkeun ka Allah. Abdi mah isin loba keperluan, aya keperluan naon? Abdi mah isin loba kabingung, boga kabingung naon hayu dilaporkeun boga ulah. Tuh Kangjeng Nabi nah mantak urang kudu bersisi lah. Kangjeng Nabi na teu aya geus nitipkeun ka sahabat, sahabat teu aya geus nitipkeun ka para tabiin, tabiin geus teu aya nitipkeun ka atba tabiin, atba tabiin teh ka atba atba tabiin. Hayu jakang cek Kangjeng Nabi ge tuba liman ro'ani wa tuba liman ro'a man ro'ani wa tuba liman ro'a wa ro'a wa ro'a man ro'ani wa tuba liman ro'a wa ro'a wa ro'a Habib Rozak. Terakhir tempat kos gitu lain Habib Rozak iyo. Tuba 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 tuba. Tinggal deketan ieu saha nu sok loba maca sholawat, ijazah sholawat lobakeun heula maca sholawat, ulah ngahayal jadi maripat, ulah ngahayal jadi wali, sholawat bae heulana. Wayu bae bari lempang sholawat, bari diuk sholawat, nungguan gitu di masjid maca sholawat, dek dahar maca sholawat, nunduk sare maca sholawat. Bila perlu ka pamajikan, ya Allahumma sholli ala cek pamajikan kieu amat teh cenah cek sholawat beneng heulanan le. Pas menjenang nganggeus Allahumma sholli cek pamajikan, Bib kok napa ngededet sholawat nih. Nah, nu batak sholawat ka Kangjeng Nabi. Ai sholawatna nu mana ke ngajurus ngajurus. Lamun sholawat munjiat qadiriyah naqsabandiyah kadituna. Sholawat nariyah syadziliyah. Sholawat fatiyah ieu kadituna adalah tijaniyah. Sholawat atuh kaditu aya jurusan-jurusan sholawat teh dek ka mana ieu urang aya ngajurus. Jumlah sabaraha sih kieu sholawat saeutik 4444 sholawat. Saeutik saeutik ngitungan mah bisa. Aya ente nu talar mana? Hiji. Naon? Allahumma sholli ala Muhammad eta doang hiji. Jeung Ibrahimiyah paling ge. Eta bae geus tah matak eta baca berzanji teh sholawat. Assalamu alaika zainal anbiya ya assalamu alaik. Assalamu alaika atqal atqiya ya assalamu alaik. Tah eta teh urang lamun lamun nyaho ka hartina indah jasa. Asfal asfiya ngeunaheun ngeunaheun azkal azkiya mir rabbis samai terus nu mantak ngarenung bae urang peureum bentak jeruk. Masya Allah, nah kos gitulah nikmat jasa Kangjeng Nabi. Hayu tepikeun kang ke ku sebab sering jasa urang maca sholawat haju urang ngahayal sabisa-bisa urang ngahayal teh make ilmu keistimewaan Kangjeng, kemuliaan Kangjeng, sehingga kagambar Kangjeng teh dina hayayan urang, dina benak hati urang, kakasepan, kagantengan, kagagahan, keistimewaan zahiran wa batinan. Moal teu ngimpi urang, moal datang ka teu ngimpi kajen kukumaha ge nu dihayalkeun eta. Okos urang ngimpi ngahayal hayang mio, ngimpi urang hayal hayang mio, eh ka impi urang naik mio weng, wah dina impian weng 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 nabrak kebo barang hadena aing ngimpi cek. Aduh, lamun nya nabrak kebo silah cilaka cek. Ngimpi nyana hayang kawin jasa kasih neng, eh ngim lain hayang kawin jasa kahayal-hayal kasih neng, kasih neng, kasih neng, aduh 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 aduh, hayang jasa kaimpi kaimpi kapanggih dina impian, oh neng, Masya Allah. Padahal mah dina asli nama teu bogoh, dina ngimpi mah bogoh. Asli mah henteu, geus ditolak sama barakali, geus ditolak sama barakali. Tak usah ye dina surat lagi geus aya kos gituan tah nonsen, uy macem-macem lah. Eh dina impian mah nyana daekeun daekeun nyana kurang dibawa. Waduh, kos film India Romi Yuli kapanggih nyana, wah aja gugulingan kos dina film India ngobrus aya kali gejebur ka kali sial cek teh adena ngimpi doang. Tah eta teh impian-impian teh nu mantak kabagi. Aya impian anu asli, aya impian kembang, aya impian khoyal, tilu. Tilu urang meuli ge kitabna aya gitu atawa aya karangan Imam Ghazali Ta'birur Ru'ya, aya Ta'birur Ru'ya nu meuli ku aring leutik, aya karangan Imam Ghazali. Caritaan ah ieu supaya ngimpi nu asli. Sebab jeung Kangjeng Nabi mah pan teu bisaeun setan ge. Setan teu bisaeun ngarupa Kangjeng ku sebab urang terus-terusan bae komo tah mah macan amsara taifu man wa farraqani wal hubu ya taridul ladzati bil alami maulaya sholli wa sallim daiman abada ala habibika khairil khalqi kullihim. Ta'amsara taifu man wa farraqani wal hubu ya taridul ladzati bil alami maulaya sholli wa sallim daiman abada ala habibika khairil khalqi kullihim. Min amsara taifu man. Nah dibaca kurang meme sare wudu heula, tas ngala wudu, mandi nu bagus mandi heula, tas mandi ngala wudu, make pakaian serba putih, make sesengitan, sila urang hadiah heula ka guru urang anu ngaijazahan, haju ka sahibul mu'alika ta'libna yani Imam Busyiri, kemudian langsung dikhususkeun ka Kangjeng Nabi, macana dinazomkeun barengan ku Maulaya sholli bari jeung nyaho ka hartina dibaca datang kareup sare. Sok kira eta syaratna kos kitu doang teh syaratna. Oh, kurang sare teh mendek telentang ti mimiti diuk heula maulaya sholli wa sallim daiman abada ala habibika khairil khalqi kulli. Naam saratifu man wa farraqani wal hubu ya daridul ladzati bil alami maulaya sholli wa sallim terus datang ka urang rada geus rada rada naon karang-karana engket-engket rek sare ngedeng langsung ta'amsaratifu man wa farraqani wal hubu ya daridul ladzati bil alami maulaya sholli wa sallim daiman PS sakali ente dua kali kaditu dah mangimpi pasti jasa. Kula carita bulan puasa tah terus bulan puasa tuh lempang ka imah Ki Soleh di imah Ki Soleh lewat jembatan ayo jalan kakak tuh kukula nanya ayo si jalan ke mana ieu nanya wih jalan ke Madinah ka Madinah heuh padi imah Ki Soleh cek kula teh heuh belah diri imah Ki Soleh ieu Madinah sedang jalan anyar cak nu ditanya teh nu bener heuh ieu jalan anyar bagus teh guguran we kula lompat bener teu kebel aya Masjid Madinah ya Allah jah heuh ieu Masjid Madinah ieu aya orang Arab kan nuna anu unggal lawang aya orang Arab kula dek asup tidak boleh ini khusus orang Arab cek nya jeuh neangan deui lah aing nyaho lah loba lawangna cek urang teh ulah ulah itu aya deui orang Arab udah asup tidak boleh khusus orang Arab cek nya orang ajam tidak boleh lupat kade kade itu unggal lawang aya orang Araban. Ah cak pemikiran teh Kangjeng Nabi mah lain nabi orang Arab jan nabi kabehan naik aing ka jeung kumaha ge naik kula ka luhur begitu naik ka luhur orang cek nya nggak boleh naik nggak boleh naik ka dulu di handap wah kerumunan aya Kangjeng Nabi tuh ngancan katingali Kangjeng Nabi na ngan dina impian bingung ieu aing ngaragakeun maneh ringsek kasana ringsek aing ieu ka mana ieu haju di tukang penjagana turun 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 teu meunang di handap geus katingali kerumunan Kangjeng Nabi belah ditu ngancan katingali Kangjeng Nabi na jauh jadi kula ditungtung gitu tah ngan aya di luhur. Akhirnya kula turun ke handap alhamdulillah begitu nanya itu Kangjeng Nabi heuh cenah buru-buru macet jelema teu bisa ka ditu hudang can kapanggih jeung Kangjeng Nabi geus hudang baru cek kula teh ieu masyaallah tapi pan lumayan datang ke Masjid Madinah na ye eta ngimpi teh kos kitu teh. Nah eta bacaan eta eta kula ngabejaan we na'am saro telepon mandi heula mandi ngala wudu nol-nolkeun pikiran beres make sesengitan make baju nupis maksudnya karesep Kangjeng Nabi baju putih teh karesep Kangjeng jubah terus make sesengitan beres eta teh tadi ngarep kiblat hadiah ka Kangjeng Nabi ka sahabat ka wali kemudian ka guru urang anu ngaijazahan eta bus Imam naon karang-karana Burdah ka Imam Busiri nazomkeun kemudian tambahan maulaya syarat eta kemudian ngerti kana maknana diwiridna samenangna ulah maka dihitung-hitung datang karep sare cara tadi we miti diuk heula. Maulaya sholli wa sallim daiman abada ala habibika khairil khalqi kullihim min amsarati fuman wa farraqani wal hubbu ya daridul ladzati bil alami terus. Aya tah nu pernah ka kula bebeja kula gawe di dieu nya. Heuh geus. Barang diwirid ku nya aduh kiai cenah. Kunaon? Teu daek. Atuh moal ngimpi-ngimpi sia teu daek mah. Ya Allah cenah kula teu daek jadi puyeng batungtungna mah. Eureun atuh sia eureun. Bahaya ke. Geus teu katekan berarti mah kos kitu mah. Teu katekan geus memehna meureun urang amun hayang cepet-cepet ngadahar jengkol nu loba meureun nya. Abeh terehees, tungtungna mah teu kabaca bae. Eta sering ku kula moal dicaritakeun sejen-sejen mah. Ieu mah ala kadar tak bulan puasa teh ngimpi kos kitu. Pernah teu nu sejen-sejen atuh moal dibejakeun we pokona mah geus. Deuk kapangideung teh kumaha aing we eta mah. Ngan ieu mah keur carita model tah ngimpi teh kos kitu tah ya jalan anyar ka ditu Madinah cenah. Waduh. Bener masjidna aya teu kebal teh ngan eta dijagaan gitu. Tapi eta dina ngimpi mah urang Arab ge bisa ngomong sudah deui. Wah, geus abah bebeja baheula abah. Waduh, tos ngimpi kasasawan teu bebeja ka kula. Bebeja aduh abah anu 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 ngimpi kapanggih jeung Kangjeng Nabi. Pohara jasa eta mah. Geus pohara. Aju di Madinah eta mah lain ngimpi aneh abah mah. Mantap kaju 3 poe teu ka masjid tah, abah moal ka masjid cenah 3 ieu mah heulanan kurang henteu bebeja bebeja. Asa asa sare asa henteu aya Kangjeng Nabi. Nu mantak atuh teu ka masjid abah mah asal eta kitu asa 3 poe. Masya Allah. Geus hese caritakeun tah abah. Eta wiridanna eta ngan aya mah terus. Munjiata nu paling dia tah munjiat tunjina tunjina mantak kudu diijazahkeun heula. Ta eta Kangjeng Nabi asal geus urang kapanggih pernah kapanggih jeung Kangjeng Nabi bae lain. Neuleuna naon ihina. Neuleuna naon teh hina eueuh deui pangindah-indahna ngimpi kapanggih jeung Kangjeng Nabi mah geus indah jasa, nikmat jasa, kababayang bae deui. Moal poho-poho. Indah kapanggih jeung Kangjeng Nabi moal poho-poho jeung diresep kena maca sholawat teh diberesep. Aya nu kabari bebeja maca sholawat munjiat cenah kiai haju ngimpi ngimpi kunaon kapanggih jeung maung. Wah. Saya ijazahna di mana? Di Habib Rozak. Lah. Pantes atuh. Aduh, Masya Allah. Atuh untung tak kapanggih jeung maung sia. Aduh. Gagah maung mah ih. Salah ijazah masalah tes ya. Nyaho cenah diberena aja kos kitu. Sabada ki musannif nyaritakeun tentang syarat jadi pemimpin nu jumlahna aya 10. Kahiji syarat jadi pemimpin teh kudu beragama Islam, status muslim teu meunang kafir. Wa kudun mukallaf teu meunang budak letik teu meunang nu edan. Ilu kudu urang merdeka teu meunang kasipatan kuroki amat hamba teu beunang. Kaopat zakaron kudu lalaki ulah cewek ulah awewe. Gesing hade lamun geus diulah berarti bakal namun dipilih nimbulkeun karusakan tur nu milihna doraka. Sing hade nu kamari pernah milih awewe kudu ditobatan. Oh cenah teh mah kiai meureunnanan teh mah nu ulah ge cak kiai di kulon ulah ge imam imam salat awewe imam pamimpin mah teu naon. Oh kiai ongkoh nya maca kitab tilok berarti kiai si tilok baca kitab macana koran lain kiai teh kiai. Munnya ge maca kitab ieu ta baca tazakaron. Jadi kiai pan di nagara urang mah lain nagara Islam, nagara demokrasi sarua. Ketika urang berhadapan jeung masalah eta, urang babagi supaya ulah terlalu jero teuing kasalahan urang. Geus masalah demokrasi nyieun kasalahan meleg-meleg atuh ulah keun bae teh mah nyieun aturanna demokrasi. Urang kuari mah ulah terlalu ketiban tangga, jatuh ketiban tangga, jadi rengsek teman. Kayak gitu bara jatuh doang, teu ketiban rada deres bae paling ringsek doang geus. Tah, jadi urang ulah sanajan di negara demokrasi ulah dipilih awewe. Kajeun nyalametkeun diri urang bae. Si aya kiai anu ngajakan, oh kiai geus mangga jang kiai bae teh mangga. Nyebrang di jembatan Siratal Mustaqim, kiai bae di kitu. Sia, aing mah hiber. Geus beres. Ulah sok sok sia. Meujeuhna ulah sok ka kiai model kos kitu mah. Kiai kudu disoan model kos kitu. Geus sia goblok, kiai leuwih goblok. Tolol tungtungna gelut bagian kiai. Aduh, ampun. Kelima kudu bangsa Quraisy maksudna aya benang merah jalur kepemimpinan kudu boga jiwa pemimpin. Mun teu boga jiwa pemimpin rusak negara, acak-acakan. Kagenep adlan kudu nu adil, benar-benar teu mementingkeun diri sendiri, nyana siap untuk membangun bangsa jeung negara. Aya tanda-tanda keadilanana. Sebab kadele kurang hiji mun naik mobil kacana tilok ditutupan. Mana coba teangan pemimpin anu teu nutupan kaca moal aya. Dua, mun boga rokok nyana tea kadele masyarakat nah hayang ngarokok kajeun teuing nyana teu ngarokok rokona dibikeun ka masyarakat. Tah eta kan ngeunaheun kana hatena. Menang we satahun pajakna dicokot, rokok dibikeun pajak dicokot. Bloon. Nu jelas kudu adil. Urang neangan adil hese. Ketujuh mujtahidan, pinter berarti. Sebab ieu teh negara lain desa-desa acan. Berarti loba konflik anu kudu dipecahkeun permasalahanana. Nyana teu kudu tuh nyatanya deui, andai kata nanya hanya sekedar perbandingan jeung ilmu nu aya di otak nyana supaya lancar ieu negara kudu mujtahidan. Delapan, sujaan kudu gede wawanen gagah, ulah nu peluya peleye gagah ngendaheun urang boga pemimpin nu gagah, kumis gede mantap, hehehe janggotan, wah cambangan. Jadi urang neuleuh tanjak ge asana betah urang. Barang neuleuh presiden atau raja urang, ya ini mah beti kali. Eueuh kumisan, eueuh janggotan macam ulah datang ka kos kitu. Teu bagus. Mun kunjungan ka Arab bisa didumling eta. Sujaan kudu nu gagah. Sembilan zaroin yang kaharep sing ade yang kaharep si ayang ke kaharep jang diri urang bae salametkeun tanggung jawabna ke di akhirat urang bakal ditanya engke ieu mah nu geus mah geus bae geus tanggung ka neraka geus nu geus mah geus ieu nu endek bae nu endek. Nah deuleu ku urang mana nu gagah lalaki geus mun aya wae ulah lalakina nu gagah pinter eta nu dipilih ku urang. Kajeun nyalametkeun diri urang bae eleh menang sabodok aing mah geus geus sakitu ta pemikiran aing teh ya lantaran engke ditanya di akhirat. Jehe kumaha gitu. Sembilan zaroim ngabogaan pemikiran nu luas, wawasan anu jero nu luas sebab negara. 10 boga dedengan sempurna, dedelean sempurna, ucapanana sempurna, hartina teu balelo. Ulah ro jeung al sarua cadel ngalana mal beres atuh. Ro jeung lam kudu beda. Ro ro lam lam lamun akur engke teu bisa. Sifat anu wajib di Allah kesifatan ku sifat basol basol basor basol ro basol pan nya cadel jadi basol j ro lain l tungtungna dikurangan. Sifat wajib di Allah sifat baso pan baso aing rek teu bisa lam salah mending baso kan jadi salah tuh. Itulah persyaratan jadi pemimpin. Imamul A'zam, presiden, raja, atau di bawah dunah yakni gubernur, bupati, camat, lurah, termasuk RT. Itu teh raja RT teh sakarajaan nyana wae sa RT. Urang nyaritakeun RT raja atuh make celana pendek pada RT. Raja. Kuari deuk nyaritakeun kasahanana jadi imamah. Kumaha ieu sahna nyana jadi pamimpin? Seseorang anu memenuhi persyaratan 10 tadi sesuai dengan kriteria anu tadi, nyana bisa sah memimpin bangsa ku tilu perkara. Nomor kahiji, wa tan'aqidul imamatu bil bai'ati. Wa tan'aqidul imamatu bisa kabundel nyangred sah maksudna jadi pamimpin, sifat pamimpin yakni imam, presiden, gubernur, bupati bil bai'ati ku bai'at. Dibeat di zaman baheula pertama nu dibeat ialah Sayyidina Abu Bakrin Siddiq radhiyallahu anhu. Pertama nu dibeat jadi pemimpin adalah Sayyidina Abu Bakar Siddiq. Seluruh sahabat anu ngabogaan wawasan anu sampurna berpangkat ijtihad mujtahid, berbagai kelompok tina kelompok dicepol cepol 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 untuk mengesahkan kepemimpinan Sidina Abu Bakar Siddiq radhiyallahu anhu. Datangkeun Sidina Abu Bakar na bari Sidina Abu Bakar na embungeun embungeun Sidina Abu Bakar mah. Cerik Sidina Abu Bakar ketika dipilih jadi khalifah embung. Masya Allah, sarua ketika Sida Umar ge dibeat jadi pemimpin, sarua sediheun Sida Umar lantaran sarua jeung ngangsongkeun diri ka seuneu. Yeh, nomor kahiji dibeat. Dibeat lain hayang dibeat, tapi nga masyarakat, tokoh masyarakat ngabeatnya na dijadikan pemimpin. Mentek dituk Kangjeng Nabi tanda akhir zaman geus deket datangna Dajjal. Nomor kahiji masa cepet, as-sanah kasyahri wa syahru kasab wa samakal yaum al yaum kasah as-sa'ah kal dakik dak atuh daging maka ditu. Nah, setahun kos sebulan, sebulan kos seminggu, seminggu kos sapoe, sapoe kos sajam, sajam masa kumaha okos meuleum daun korma anu garing. Prat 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 beres. Perasaan urang di akhir zaman engke cak Kangjeng Nabi perasaan manusia di akhir zaman geus deket datang Imam Mahdi neta teh cepet jasa. Kuari geus hampir kabehan nyaritakeun cepet. Kahiji disusul kedua yang mukjizat Kangjeng datang ka kos kitu teh nyaritakeun masih keneh jauh ribuan tahun ku Kangjeng Nabi geus dicaritakeun. Di akhir zaman sabada terasa cepat ku kabehan zaman bakalna cuaca genjlong. Cuaca genjlong teh hartina eueuh nu ngaran usim hujan, eueuh nu ngaran usim panas. Musim hujan diisi ku panas, musim panas diisi ku usum hujan, sehingga sulit bagi petani untuk menerka musim hujan iraha. Sebab teu jelas hujan, teu diperkirakan bulan eta hujan, hujan bae. Teu diperkirakan bulan eta bakal teu hujan, hujan. Teu diperkirakan bakal hujan, henteu. Jadi genjlok waktu. Eta geus tereh deket Imam Mahdi datang. Nu paling deket engke setahun hujan teu eureun-eureun. Hujan beta mengecrek bae hujan ke eureun sajam 2 jam mendung deui hujan. Ke eureun sajam 2 jam 5 jam aya 6 jam eureun teu hujan ke hujan deui ngecrek bae hujan. Ke aya 12 jam teu hujan berarti sapoe tapi mendung ke beuting na hujan atau peuting teu berang hujan setahun kitu bae. Cuman eta hujan teh layum bitun nabat henteu ngajadikeun tatangkalan ongko hujan tapi gararing teu jaradi pepelakan nu melak naon bae ge biasa namun kahujanan nyembrung ieu mah malah garing teu jaradi. Nah lamun geus eta terjadi eta mah geus detik-detik terakhir bakal datang Imam Mahdi. Kuari mah kakarak datang ge ka hiji perasaan cepet zaman nomor kadua waktu geus ada ngagenjlok kuari musim hujan musim panas mata Kangjeng Nabi Masya Allah ieu mujizat Kangjeng Nabi. Kula wasok mutalahan ieu mujizat pohara geus karasa kuari. Tinggal ngecerk hujan. Engke aya suara di berbagai pelosok. Di kaler aya suara seperti suara ki trompet atau suara ti kidul atau ti kulon suara ke ti wetan atau ti jerotan aya suara gesekan-gesekan atau suara ti luhur ieu geus sarua geus tereh datang. Nah, ieu ngecerk hujan nih ti Kangjeng Nabi bakal ngecrok tapi teu jaradi tatangkalan. Panas ongkoh usum hujan tapi panas. Okos urang naik mobil mewah tapi kesangan. Slow bapan ku naik mobil do mau Fortuner AC na gede tapi di jero mobil kesangan sebabnya ada di udag-udag hutang mobil lagi ngeriditan hutang kawin ai kawin mah aya 3 aya 4 nah ngan dibobodo kabeh ge ku duit na ngahutang di bank. Nah ieu ge di akhir zaman bahareudang jeung ke baroga hutang kabeh. Masya Allah. Penelitian hadis Kangjeng Nabi akhir zaman geus rada loba di antarana engke jelema lalumpatan menuju neraka. Cak Kangjeng Nabi di akhir zaman mah kabeh jelema lalumpatan menuju neraka. Sahabat caricing bae. Maksudnya salah tante Kangjeng Nabi ngomong nyarita. Kangjeng Nabi balik deui ngomongna di akhir zaman mah jelema lumpat kabeh ka neraka percis kos kuya mun dibahasakeun urang mah. Kos kuya ngagejeburkeun diri ka cai. Kuya di luhur aya naon bae gerbek-gerbek blus kuya mah ka cai. Aya naon gerbek blus. Ta ieu masyarakat manusia di akhir zaman percis kos kuya nyalametkeun diri ka cai ieu ge lalumpatan ka neraka. Jadi ngegejebur-jeburkeun maneh ka neraka di akhir zaman mah. Sahabat tetep masih culak-cileuk keneh wae. Masa sih cak hatena. Neraka kan seuneu. Mun jelema kudu ngagejeburkeun ka seuneu. Ima jelema meureun teu normal di akhir zaman teh wae mah Kangjeng Nabi salah ye masih didengekeun bae ku sahabat. Asana meureun aya kekeliruan di Kangjeng. Kangjeng Nabi kan weruh sadurunge winara. Sahabat teh masih kene culak cileuk. Bangun teu percaya cak Kangjeng Nabi di akhir zaman ke jelema lalumpatan menuju neraka. Percis kos kuya nyalamatkeun diri ngagejeburkeun ka cai. Engke jelema masing-masing kabeh berduyun-duyun. Malah mah mun aya anu rada lambat kunyana disingkirkeun, lambat amat sih ka neraka. Disingkirkeun kunyana aing teh lah. Jadi anu jelema-jelema anu ngahalangan di lambat sia ka neraka bae kudu lambat aing teh lah. Wih bari yang berani ayo aing teh lah geus aing jadi pamimpin neraka geus. Oh beranian jasa. Berarti kan geus 3 kali Kangjeng Nabi nyarita kos kitu tah. Berarti beneran nanya lah sahabat wani. Lima ya Rasulullah. Kunaon bisa kos kitu ya Rasulullah bisa jelema berduyun-duyun ka neraka. Sebab jelema kabeh memberanikan diri hayang jadi pemimpin, mendaftarkan diri hayang jadi kepala desa, mendaftarkan diri hayang jadi bupati, mendaftarkan diri hayang jadi gubernur, mendaftarkan diri hayang jadi presiden, hayang jadi menteri, eta ngaranna menuju neraka jahanam. Ya Allah, ya Rabbi, urang lamun ngomong kos gitu pan bupati dah kiai bisa. Tok sama kos kitu mah. Sia aing mah keur ngaji, sia dek ngadengekeun atuh henteu kajeun. Aing mah ngaji ge ieu bangsa jeung jelema nu kos kararieu be nu laletik aing. Nu gede mah teu kudu ngaji ge, sia jeung kiai Golkar bae ka ditu. Aing mah keur nyaritakeun akhir zaman. Mun teu percaya datang bae dibere kitabna baca ku sia. Iya, teu bisa cenah macana. Emang sia mah ciri neraka teu bisa maca kitab. Ye, anu ahli sorga mah bisa maca kitab. Waduh, cak meri maju makanya aing henteu. Henteu ge pan daek ngadengekeun. Pamimpin mana kuari nu daek ngadengekeun ngaji nu bener? Deuleu sa Indonesia. Ayo teangan camat nu daek ngaji nu bener. Sugan aya di Pandeglang mah, sugan aya di Serang mah. Coba sugan aya bupati nu daekeun ngaji nu bener. Nu bener ieu mah maksudna ngajina nu bebeneran Al-Qur'an jeung hadis beneran. Ya, ceuli aing sumpungkeun. Asal aya bae ge. Mana gubernur? Ieu mah ngaji bae heula ulah ngalaksanakeun ngaji nu bener mana? Mana? Eueuh, mantak aing ngomong kos kitu teh, bibisaanan teh mah kiai sakeun teh. Gitu aja nih bibisaanan, bibisaan aing. Iya, terus ya teu percaya sia. Atuh babagi bae ge di akhirat. Jah, ya sorga mah lain nu Ki Uci anu pangeran. Ye, aing mah wau jeung pangeran goblok. Ya, gue ini sombongannya lah. Aing sombongan nu kitu mah meujeuhna. Pajar bae bener bae sombong lah. Tangkorak sia. Nah, ieu mah keur carita di akhir zaman. Eta Kangjeng Nabi deuleu lah di kana kitab Mukjizatur Rasul fi akhir zaman. Aya kitabna beuli. Geus ieu mah jang pamimpin bae beuli. Sia mah teu kudu lah. Geus cukup ngadengkeun di aing geus. Ya kiai Golkar tilok ngomongkeun nu kitu pan. Kiai partai tilok aing ye gua nu ngomong ye. Berduyun-duyun jelema menuju neraka. Kaget sahabat. Ah, salah ngomong meureun Kangjeng. Berduyun-duyun jelema ka neraka. Ah, asana lain meureun. Berduyun-duyun jelema ka neraka. Aya anu mandeg disingkirkeun. Awas ya, ayo sia mah ka nerakana. Halangan aing. Oh, berarti bener cek sahabat. Lima ya Rasulullah kunaon? Lantaran jelema memberanikan diri hayang mimpin batur puguh diri nage bobolokot ku dosa. Dek mimpin batur. Pan di zaman Kangjeng mah asal aya nu hayang we nyekel bendera memimpin perang. Ulah cek Kangjeng Nabi. Berarti aya gorod. Di balik mimpin perang aya keinginan nu tersembunyi di jerona. Ada udang di balik. Aduh, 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 aduh. Ewa okos nulungan rangda. Eta teh ada udang di balik rangda eta kajeun kumaha ge. Aya rangda ketabrak sepeda di ais. Eta teh lain sangais-gaisna. Mun ditanya karunya jasa ketabrak sepeda cak jana. Isukna aya nini-nini ketabrak motor diantapkeun ku nyana. Goblok teh Haji Pendi blon. Horeng ada udang di balik eta. Aduh, Masya Allah, Masya Allah. Nah, ieu ge jekel bendera ketika hayang. Teu cek Kangjeng Nabi. Aya gorod ketika embung karak ya. Masya Allah mulus berarti. Nah, jelema di akhir zaman teh anu memberanikan diri hayang jadi pemimpin, berarti nyana keur lumpat menuju neraka jahanam. Jelema anu dagang di akhir zaman mah berarti jelema anu siap ka neraka nu dagang ge. Sahabat kaget, je pan ka dagang-dagang atuh. Kaget sahabat ge pan ka dagang-dagang kunaon? Sebab di akhir zaman mah eueuh anu teu riba. Dipikir je heuh. Berarti menuju neraka kabeh. Eta geus deket tamatah geus kos kitu mah geus deket jasa. Nah, geus cerita akhir zaman. Tanda-tanda akhir zaman kasatu waladi zina, tanda akhir zaman teh mabok, tanda akhir zaman teh kitu sarik maling, kabehan maling. Geus puguh masyarakat maling HP, maling sepeda, maling motor, maling mobil. Atuh jadi nagara ge maraling, beda ngaran doang. Jang masyarakat mah maling, jang di luhur mah korupsi, beda ngaran. Urang lembur teh nyahoan korupsi pajar lain maling. Aja maling, mun urang bebeja ka urang lembur kan ini tuh, itu tuh tukang korupsi, bu bagus amat. Oh bagus sakira teh, itu teh nyahoan korupsi nya mah. Sarua jeung air mineral barang ku urang dibere ini air mineral, ih embung ini mah air mineral mah. Kunaon? Eta kan dicampuran mineral. Oh, oplo, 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 oplo. Cek jana meureun mineral teh pajar ragi lah kira-kira gitu tah. Nih, nih air mineral bagus nih. Ih, embung ini mah. Ai kudu dicampuran mineral mah. Je, ya nini, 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 nini. Udikna ge belah ditu deui udik. Tamat ti udik teh masih 2 km ka ditu. Eta loba bahasa-bahasa di akhir zaman mah nu urang lembur teh nyahoeun. Nyaritakeun situasi dan kondisi. Ah! Cak urang lembur teh mah kiai isi-isian malulu cenah ngomong aing mah teu betah. Orang lembur atau dibere bahasa kos gitu. Nyana ndek intelekan. Jeung urang lembur teu ngarti. Eta teu nyambung ngaran. Di lembur mah ngomong-ngomong lembur bae. Sok sekolah ye, loba jasa nu nitahan bahasa Indonesia. Teu betah aing mah. Emang teu betah teu bisa, emang teu bisa. Aing teu bisa asal pakai bahasa Indonesia bae kandas. Okos urang rajek bahasa Jawa, kebel-kebel Sunda deui bae nya ge. Aduh, Masya Allah. Nah, iya. Jadi orang namun nyaritakeun mukjizat Kangjeng Nabi kadang hayang seuri bahasa Kangjeng nu hayang seuri hebat amat ngabahasakeunna. Yusafiruna ila jahannam. Ih, berangkat kabeh ka jahannam. Ai. Kadua yas'auna ila jahannam, lumpat yas'auna ma yusafiru ma leumpang, yas'auna ma lumpat. Sahabat ge kaget, penyeluluatan si ka jahannam. Horeng bener. Sia ulah nyangserikeun pamimpin lumpat ka jahannam. Nu tadi kadua tah kadua pedagang ge horenganan lalumpatan ka jahannam. Nomor katilu cak Kangjeng Nabi di imah bae ge tetep ka jahannam bae. Yeuh. Ajeuna mah kabehan tah, bupati rada lega bae. Tadi masa ka aing doang cak bupati jeung gubernur, sia ge sarua. Ayo atuh berjamaah lah. Lima ya Rasulullah kunaon make jeung di imah bae ge. Sebab di jero imah ge teu kaluar tina maksiat. Di jero imahna, di jero kamar, di jero kamarna nyieun kamar deui, di jero kamarna nyieun kamar deui, dipoekan tetep maksiat bae. Allah Karim. Sebab HP di jero main. Geus bisa make jaringan internasional. Senajan di jero kamar, kamarna di kamaran deui, kamarna dipoekan, tapi nyana bisa nempo Hollywood. Di jero kamar, kamarna di kamar dipoekan, tapi nyana keur aya di Hollywood. Ya Allah, ya Rabbi. Masya Allah, pindahkan keur aya di California. Masya Allah, pohara. Ya Allah, jauh teuing lah ke California mah, pencet deh Texas. Woi, cek nini ini eta sih negara mana? Ulah loba omong nih. Nini mah nini bae nyahona paling ge bojong bae. Kendal bae nyahona bangsa nu karari itu bae teketos bae. Geus nyahona kadinya kadinya bae. Pugu di Bojong ge sarujeng di Texas kuari mah. Eueuh nu teu akur kuari. Kahirupan di Amerika jeung di Citra aja ateu beda. Kahirupan di California jeung di BSD aja teu beda saeutik ketika can akur. Sok deuleu naon nu eueuh kuari. Di BSD lamun di Amerika urang ningali minuman bebas. Urang turun di pesawat di Abu Dhabi. Oh, minuman ti mimiti segede cinggir datang ke segede awak, minuman haram aya digelar. Di Abu Dhabi, cek urang ieu negara Islam, Islam nama ieu, tapi pan minuman pohara. Meuli urang roti di dinya, plek nu belah ditu belah kulon nyelempet dibuka. Aya gambaran jerona. Roti. Kula gitu bebeja kan nu sejen kula doang eta. Besi aja mareuli. Roti, roti meuli roti, roti garing belah ditu belah ieu kan minuman tuh. Wow, barulut tempat tadi Abu Dhabi. Cek kula teh meuli roti belah ditu tah. Nah. Meuli detik segini korma segala nanaon teh. Dibeli buka aya gambaran. Si seuri emang ngarti tah naon sih? Maksudnya aya gambaran tuh make calana sia. Geus ditutupkeun deui ku kula lah. Dia kan banjang bawaan ka imah. Masya Allah Karim. Geus teu beres, teu beres. Haji caritana ieu kan hayang ngarokok, kan teu meunang ngarokok bebas. Aya lah tempat-tempatna di bandara teh. Di ditu hiji, di dieu hiji dia ya, karena ada sepi di dia ya. Ulah asup ka dinya. Oh, keur asup mah kula sorangan. Menang meureun samenit, brus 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 urang baru le datang. Teu marake calana. Make sakieu. Ya aing betah ya cek. Perlakuan ngalakukeun nu teu senonoh di jero dihareupeun manusia-manusia geus biasa. Kaluar we kula. Masya Allah karim. Eta di Abu Dhabi, kos kitu di Abu Dhabi encan di jerona eta kakarak di bandara. Masya Allah karim, encan di Amerika na, encan di Inggris, encan di Jerman, di Prancis. Teu kudu jauh-jauh di urang emang kumaha gitu. Masya Allah. Tanyakeun ke kacamat ge. Pan nanyakeun kacamat berarti ya rahasia. Geus teu kudu nanyakeun ke urang lembur kacamat, camat anu gaul tapi camat. Saha? Teu jauh kula wae, emang teu jauh gitu. Jauh jasa. Hiji, dua, tilu, opat camat nu gaul nu sok biasa kapanggih di satelit. Terus siapa geus moal nyaho satelit teh tadi mana? Dasar lembur sia mah. Kampungan. Kos kitulah Indonesia eta ge Tangerang. Mantak berduyun-duyun menuju neraka. Di akhir zaman geus eueuh anu henteu lumpat ka neraka. Cerik kabeh sahabat ketika cerik tetapi aya keneh manusia di eta zaman anu tetep ngomongna teger bae, nyana menjaga mata ceuli jeung sajabana tetep bae ka Allah. Eta tea cek Kangjeng Nabi saeutikna ge saeutik deui. Qalilan, bahasa qalil teh saeutik, agol min golil. Jadi itu bahasa Kangjeng Nabi agol min golil, leuwih saeutik tinu saeutik, saeutik jasa mun cak urang mah. Saeutik jasa eta ge direntogan bae ku bangsana deui. Nyana negakeun ke hak, negakeun adil, jujur dina kakarak nyarita doang geus direntogan ku berbagai tokoh, ku berbagai masyarakat jeung ku berbagai, tapi tetap aya bae cek Kangjeng Nabi. Datangkan ke Imam Mahdi turun, datang ke Dajjal, aya bae hiji mah Setiap negara kabupaten dibere ku Allah hiji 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 hiji. Cuman geus hese nyalametkeunana sakadar nyarita. Ilah Kangjeng Nabi nyaritakeun mukjizat, mukjizat di akhir zaman. Geus kuari mah zaman geus karasa cepet, waktu ngageser geus encan doang hujan, hujan ngecerp satahun. Angkep. Lamun kula nyaritakeun Mekah bakal dilebaran, Madinah bakal diberet geus. Eukeur malah. Nah, ieu tinggal hujan ngecrok satahun tapi teu jaradi. Naon teu jaradi. Jelema berduyun-duyun menuju neraka jahanam. Teu karasa. Masya Allah. Tetep urang nu mantak ngaji, urang hayang salamet. Mudah-mudahan urang kabehan disalametkan ku Gusti Allah, keluarga urang, pemajikan, anak incu urang disalametkeun, pamimpin-pamimpin urang geja eta mah ku nafsuna ieu ketika nyana ngaragap nurani nama tetep nyana ge ceurik sarua bae hayang salamet. Mudah-mudahan dibere babalik pikir, kemudian nyana bisa ningali ke arah anu salamet. Amin ya robbal. Wa tanakidul imamatu bisa sah jadi pamimpin, jadi presiden bil bai'ati ku dibeat. Wal asahu nurutkeun cek kaul asah bai'atu ahlil hilli wal iqdi. Saha minal ulama'i warru'asa'i wa wujuhin nas alladzina yatayassaru ijtiba'uhum. Artina nu milih nanti kudu keseluruhan negara nama bentukna khalifah, tapi praktek memilih nama beat kulantaran beat aya bai'atu ahlil hilli wal iqdi, berarti aya pemilihan demokrasi. Sebab ketika harita nu endek dipilih diangsongkeun tilu tokoh lain bae Sidina Abu Bakar Siddiq ke aya tilu, cuman nu dipilih Abu Bakar Siddiq, berarti kan hampir mirip secara demokrasi pemilihan nama dipilih biasa. Nah, ieu keur carita memilihna wal asahu bai'atu ahlil hilli wal iqdi. Henteu kudu keseluruhan masyarakat nu buta dituntun, nu torek dituntun, nu nini nini dituntun, teu kudu. Jadi dipilih per desa sabaraha nu boga wawasan untuk maju. Lamun sakecamatan sabaraha desa, pilih per desa teh. Mun sadesa aya 18.000 manusia. Kemudian diperkecil deui ku ari mah di kitu naon ngaranna dipekarkeun jadi 8.000 atau 7.000 per desa. Eta nu 7.000 tingali per kelompok-kelompokna saha nu boga wawasan untuk maju ieu teh jang keselamatan bangsa jeung negara. Ahli hilli wal iqdi. Geus ulama nu milihna ulah diberean duit, diumrah-umrahkeun supaya manehanana milih, segala dibere motor, dibere mobil, aduh eta mah sogok menyogok ngaranna. Lamun aya kiai nu narima sogokan ti pemerintah, sogokan ti jelema-jelema nu endek calon, eta berarti kiai keur lumpat nerleng bae dek menuju neraka jahanam. Teu kudu hese dengan kiai kos kitu. Lamun aya jelema kiai dek milih pemimpin tapi jana menerima sogokan di partai, di ketua, di kandidat, berarti eta kiai keur ninggalkeun masyarakat menuju neraka jahanam. Tinggal kukula ada ditanya, aya eueuh kiai nu kos kitu. Aya, lamun aya pangnyebutkeun saurang. Coba ulah isin-isin. Saurang bae. Di Tangerang bae teu kudu ka Serang-Serang. Tangerang aya eueuh. Aya. Urang Pasar Kemis aya eueuh. Sia mah aya bae, kagak deketan ka Cilongok sia. Sia mah ka aing meureun, kajian kukumaha ge. Dasarna sia mah ekstrim. Nah, ulama nu milihna boga wawasan. Di samping ulama ruasa, pemimpin-pemimpin, tokoh-tokoh, wa wujuhin nas, ketua-ketua manusia anu gampang kumpulna dalam rangka menyatukan visi dan misi untuk memajukan bangsa jeung negara. Masya Allah, nu milihna nu kos kitu. Yes, kuari maka kesimpulanana bae wa syartuhum sifatus syuhud, syarat jelema nu endek mengangkat kepemimpinan, ulama, tokoh, termasuk itu kepala-kepala kampung dan lain-lain sebagai berbagai lapisan masyarakat anu dianggap mempunyai wawasan, syaratna sifatus syuhud, sifat saksi. Nu kira-kira nyana jadi saksi sah, sah berarti kasipatan minal adalah wa gaya. Nu milihna kira-kira sah teu jadi saksi sah berarti ngabogaan sifat adalah eta. Jadi henteu sakabehna ieu mah kabeh kita milih, nu embung dibere duit, anu embung ge dibere mobil, kena ngeungkeuy milih ka ditu dipaksa ngaranna eta kos kitu moal beres. Satungtung pemilihan umum model kos kitu nagara ulah diharapkeun kudu beres. Satungtung kiai nu endek ngararapih ngabantuan jangan luruskeun nagara, nyana ngabutuhkeun kana sogokan keneh, ieu moal beres nagara. Nyana nu sok pidato, wow, rosi wal naon kana kadituna finar cek nyana ya ar-rasi wal murtasi finar, nu nyogok nyug narima sogok ka neraka. Puguh nyana tas dibere motor Mio. Nah, cekel huluna. Heuy heuy heuy. Ai sia ngomong goblok goblok goblok. Ieu ngomong. Teu bareres kuari kiai. Ongkos jelema nu di kota, Allahu Akbar. Oh, Allahu Akbar. Aya nanaon? Allahu Akbar. Pas azan, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Hees. Ai tiap tadi Allahu Akbar, Allahu Akbar. Beratas itu, Allahu Akbar. Wayah azan hees. Tekan teu beres eta. Geus balikan urang ngaji, kuari hudangkeun awak urang nu keur hees supaya gigisik tempo gerak ke alam barzah. Ulah neuleuan batur, awak kurang bakal dibaringkeun di alam barzah. Eueuh nu dibawa kabeh ge, sugih teu dibawa, gagah teu dibawa, kabeh ngan awak kurang we jeung boeh. Dibukakeun ieu na, ditempelkeun pipi urang kana taneuh. Sakadar urang gagah, sakadar gagah keur hirup, paeh mah geuninganan kos kitu. Sugih keur hirup, paeh mah geuning kos kitu. Baring bae, bentakeun mata hate urang, aing teh bakal kos kitu. Kabeh eueuh nu daek milu rekan-rekan ngan sakada datang ka biwir kuburan. Pemajikan jeung anak datang ka biwir kuburan doang. Pemimpin urang, kepala urang, mun urang bawahan ngan datang ke biwir kuburan doang. Selesai. Ditutup kuburan, urang sorangan di jero. Tanggung jawab urang bakal datang amal-amal urang. Bentakeun mata hate urang eta. Nah, lamun geus bentak itu kan rada dijahe horengan eta ngaranna bentak, hudang ngaranna. Geus inget ka nu bogana ka Allah Subhanahu wa ta'ala. Nah, iyalah di negara Islam cara memilih pemimpin di beat. Cara ngabeatna cek kawal asob bai'atu ahlil hilli wal iqdi, ngabeatna ahlil hilli wal iqdi yakni minal ulama war ru'asa wa wujuhin nas. Ulama-ulama jeung pemimpin-pemimpin jeung tokoh-tokoh masyarakat anu mudah berkumpulna untuk menyatukan visi dan misi dalam rangka melajukan bangsa jeung negara. Syaratna sihatus syuhud, sifatus syuhud, kudu sahnyana jadi saksi. Berarti kasipatan ku sifat adalah ulah kabehan memilih jam milih nage nyana mah teu boga wawasan. Teu boga wawasan jang ngemajukeun umat bangsa jeung nagara, teu boga pikiran kumaha ieu bakalna lamun dipimpin ku si eta nagara urang, perpolitikan, perekonomian, perbudayaan, leuwih leuwih agama. Lamun urang geus caritakeun agama kan mayoritas di Indonesia mah, urang geus korban Jakarta geus dipimpin lain ku muslim tapi ku kafir. Teu beurang di jerona kan aya musliman. Eta geus bentuk kasalahan, mangga bae ieu negarana demokrasi kan tetep bae urang teh hese ngayakeun muludan di Jakarta. Cobalah gubernur dipersilakan untuk nyambut. Ayo nyanang ke kumaha nyambutna? Hah? Wih. Sebuah nirwana. Lain Kanjeng Nabi nyarekan nirwana, golok ya. Nyaritakeun rajaban panggil coba mal bisa. Jadi geus eueuh agama mah macet, agama macet. Sedangkan Indonesia mayoritas agama atuh kudu dihormati mayoritas kajian kumaha ge. Nu mantak ti baheula di urang mah negara demokrasi terpimpin teu murni. Henteu bisa nuturkeun Amerika langsung ka pusat ka ditu secara utuh. Sebab laon mayoritas Islam loba ulama-ulama, loba wali-wali. Aya kesenjangan atuh lamun kos kitu. Sebab laon paling istimewa agama mah Islam. Sebab di Islam mah kabeh merasa terhormati. Kristen dihormati ku Islam mah, Buddha dihormati ku Islam, Katolik dihormati. Pokoknya masing-masing, tetapi anu bercokol memimpin tetap kudu Islam. Nyana tetap dinaungi. Tingali riwayat para khalifah, tingali riwayat para khalifah khulafa khulafaur rasyidin. Kabelah dieuna mentak 35 tahun masa kenabian, masa ke masa kekhalifahan, kemudian ka dieuna sultan, kabelah dieuna mah kabelah dieuna cek Kangjeng Nabi sabada eta geus kaditu acak-acakan. Nya khairul qurun qarni, terus mayali, terus mayali ali. Nah, berarti Kangjeng Nabi terus sahabat, tas sahabat tabiin tidinya ka dieu acak-acakan. Urang di zaman acak-acakan tapi masih keneh bisa maca Quran, maca tafsir, ieu ge anugerah ti Gusti Allah Subhanahu wa ta'ala. Di zaman akhir anu geus lain lalagaan, urusan riba, urusan keadilan geus eueuh, kejujuran geus eueuh, tapi tetep bae aya keneh nu beuntas saurang-saurangan di nagara aya, komo di masyarakat mah teu rusak kabeh. Sakieu ge geus alhamdulillahirabbil alamin, salamatkan diri urang, eueuh nu ngarunyaan ka diri urang iwati diri urang. Batur mangan sakadar huhahehe huhahehe doang. Mantak Tan Syekh Abdul Qadir kedatangan tamu, setelah kedatangan tamu nyaritakeun cintana ka seseorang. Seri Tan Syekh. Datang deui tamu, nyana nyaritakeun cinta ka seseorang. Seri geus beres ngobrol, nyaritakeun cinta, nyaritakeun bendu. Kasih anu mah cinta, kasih anu bendu, kasih anu cinta, kasih anu bendu. Cek Tuan Syekh, cinta ente jeung bendu ente tetep neraka jahanam. Kunaon emang? Sebab cinta jeung benduna lain lillah, aya kepentingan. Urang resep jasa ka tokoh nu itu, ih pohara. Emang kunaon mantak resep? Sok merean bae. Aing bendu jasa kasih itu, kunaon pelit. Tuh kan? Aing resep jasa ka kiai itu batu. Emang kunaon kiai itu mah naon bae ge jeung meunang nya mah. Itu semua kan mah meunang bae, anu meunang, anu mengkredit meunang, segala meunang, kalau deposito meunang, aing ngeunaheun. Kadinya aing bebarengan jigana nonton bola tah, kiai mah kudu kos kitu internasional. Aing resep jasa ka jana mah. Bendu na kasih itu bendu, bendu jeung resepna kabeh lain lillah sarua jahannam. Masya Allah. Dah ieu nomor kahiji jelema diangkat jadi pemimpin melalui pemilihan di BAT, dipilih ku ahli hilli wal iqdi, nu milihna ulama ruasa wujuhin nas, yakni nu kasipatan ku sifatus suhud, sifat adalah, sah nyana jadi presiden lantaran dipimpin ku jelema-jelema, ku tokoh-tokoh, ku bangsa-bangsa anu ngabogaan wawasan tur ngabogaan sifat keadilan. Nyana mimpina dengan prima ngeunaheun teu luca lecek. فلما ألقوا سحروا أعين الناس واسترهبوهم وجاءوا بسحر عظيم. Allahu a'lamu bimuradi qala ngucap ya Kangjeng Nabi Musa ngucap-ngucap lapad alku nibakeun sira kawe amrun lil izni yaiku parenta kadue ngizinan litaqdimi alqaihim kalawan andinginakeun nibakeunana ya sahara kabeh tawassulan bihi na ara-ara gawe lantaran kalawan Kangjeng Nabi Musa tawassulan kena ara-ara tawassul kalawan Musa wassul taktik ila idhari lagi mari ngalahirkeun hak. Falamma alqau maka samang-samangsa nibakeun ya sahara kabeh hibalahum wa isyahum ing pirang-pirang tampara sahara lan tetekene sahara pirang-pirang tetekene sahara asaharu maka pada ngalalihir ya sahara kabeh ayunan nasing pirang-pirang mata manusia salapuhana kikoti ya tegese molakeun ya sahara kabeh aing ayunan nas saking hakikat nemune ayunan nas wasarhabu namringa memadani ya sahara kabehum ing nas khawafuhum tegese memadani ya sahara kabehum ing nas haitsu khayaluha hayatan tasa sekira-kira ngareka ya sahara kabeha ing hibal wa isiyahum hayatan tasa ing ula kang gede atawa hayatan ing ula tasa kang luar leor ya hayah. Waja'u lanta kaya sahara kabeh bisihirin azim kalawan sihir kang agung. Wa auhayna ila Musa an alqi 'asak فإذا هي تلقف ما يأفكون. والله أعلم بمراده. وأوحينا lan ngawahyuan ingsun agung ila Musa maring Kangjeng Nabi Musa an alqi yen tanibakeun sira Musa asoka ing teteken sira Musa faida maka kaget ia utawi asotal iku ngaleglegan ya aso bihapi ihdatain kalawan den buang salah sawijine taror minal afsi saking asale tatal talqub manane tabdaliu itu tegese ngaleg-leg iya aso maya pikuna ing barang kang nyarulap ya sahara kabeh iwa yaqlibuna tegese ngabalikeun ya sahara kabeh bitumuhim kalawan tipu sulape ya sahara kabeh. Waqa'al haqqu wa batala ma kanu ya'malun. a'lamu bimuradi maka tuni bapa hak sabata tegese tetep ieu hak wa dhahara lan lahir ieu hak wa batala ma kanu ya'malun lan batal apa barang kang anaya saro kabeh yamaluna iku migawe ya saro kabeh minasiri saking sihir. Gulibuna likawang qalabu sohirin. Allahu a'lamu bimuradi maka dan lini ya Fir'aun wa kaum tegese Fir'aun wa kaumuhu lan kaum Fir'aun hunalika ing dalam kene panggonan wa qalabu lan nerima kebalik ya sahara kabeh sogirin alekang ina kabeh soru dalilina geus dadi ya sahara kabeh ku kang hina kabeh. Wa ulqiyas saharatu sajidin lan den tibakeun apa pirang-pirang ahli sihir sajidin alekang sujud kabeh. Qalu amanna bi rabbil alamin Rabbi Musa wa Harun. Qalu ngucap ya kabeh tiap ngucapin lapan aman ngimankeun ingsun sadaya bi rabbil alamin kalawan pangeran alam kabeh Rabbi Musa tegese pangeran Musa wa Harun lan Harun li ilmihim karena waruh ya saharah kabeh bi anna ma syahaduhu kalawan satuhune barang kang nyakseni ya saharah kabeh ing ma minal asa saking tetekan la yata'atta bisihri iku ora narima teka ya ma kalawan sihir bisihri kalawan sihir. Gedekeun saeutik pisan. Hah? Oh. Oh. Sebelum enggeus ka. Allah karim. Beneran ieu teh keur nyaritakeun tentang pertandingan. Pertandingan antara pesihir-pesihir Fir'aun jeung Kangjeng Nabi Musa nu mawa mukjizat. Nyaritakeun tentang ngadu sihir jeung mukjizat. Masya Allah. Setiap rasul terus bae ku Gusti Allah diberi pertandingan-pertandingan supaya ketingali hakna mukjizat, supaya kadulu benerna mukjizat andingkeun jeung sihir. Lamun para rasul pertandinganana sihir jeung mukjizat, setelah para rasul teu aya, agama dilanjutkan ku para sahabat, dilanjutkan ku para tabiin, dilanjutkan ku para aulia Allah Subhanahu wa ta'ala. Ya terus lamun nabi dibere mukjizat tanding sihir, wali dibere karomah tandinganana tetep sihir. Teluh ulah kaget lamun kiai diteluh, ulah kaget. Ja Kangjeng Nabi ge lamun teu diraksa ku Gusti Allah mah teu diteluh. Sarua bae. Terus datang ka kuari. Terus perseteruan jeung pertandingan antara sihir jeung mujizat, sihir jeung karomah, sihir jeung maunah. Maunah ulah maonah. Maonah tunggak gajah tah sekali jadi. Pertandingan. Duh cenah aing masih amat jadi kiai. Kos kitu mah jah, teu mah lain ti kiaiin meureun. Can ge jadi kiai geus sieun. Eta cenah besi ditelu. Cah, tuh kayaknya ujung-ujung sama paeh bae. Dipaeh perang syahid. Paeh ragag cilaka syahid. Paeh diteluh syahid. Allahumma ya qadiyal hajat. Siapa amin bangun dek neluh ka aing. Iya, teh sekarang itu Masya Allah, kayak urang kaget. Ya urang mah atuh boga pendamping. Belah dituna Gusti Allah besi terlalu keren pendamping Gusti Allah mah isin aya malaikat. Malaikat teh ngadampingi urang. Mantak urang teh ye urang segede urang we kadang-kadang sok aya aneh. Kumaha anehna? Anehnya kadang-kadang urang hees si peuting anu najong. Eta teh maksudna mah eta teh tidak hudak. Malaikat teh, lamun lain malaikat jin meureun salah jalan. Jin ge ayo hampura cek aing salah jalan. Kata aja urang. Ngan urang mah geus hudang teh jam sabaraha? Jam 2. Duh, peuting keneh. Sial jasa reup deui. Guna pada eta Allah. Eta teh geus aya bimbingan berarti. Urang lamun sering maca sholawat, eueuh deui wiridan mah sholawat. Ka kula sok anu maksa mantau wiridan-wiridan nu jetu sholawat. Datang keluar, eh mah dibere sholawat di bae cek geunah. Ai sia kumaha? Sholawat teh ka Kangjeng Nabi, ai Kangjeng Nabi teh afdalul makhluqat. Sambungkeun diri sia ka Kangjeng Nabi ku sholawat. Hayang naon ujianana? Ih. Sia masuk hararese jasa. Beda sholawat teh ngomong jeung babaturanna. Sholawat di sholawat di. Hayang naon atuh sia hayang naon? Nah, urang dibimbing ku Allah, dibimbing ku malaikat. Lain lalagaan aya bimbingan-bimbingan. Lamun cacak-cacak eueuh bimbingan moal kuat. Moal kuat tuh mantak kuat ge. Seorang penegak agama aya ngabimbing. Boro-boro nanaon nafsu nabe dibimbing ku Allah. Ulah. Nafsu. Ulah, cilaka dibimbing ku Allah. Tah, hayang aya nu ngabimbing model kitu teh eta teh kudu loba hudang ti peuting, kudu zikir, maca sholawat, kakarak di jero hate ngegelempeng blek. Beda. Di jero hate teh aya eusian, aya eusian. Eusi teh eusi makrifatullah, nu mawa wani, nu mawa tegas, anu mawa lesang, marifat. Ngomong eta kapan lamun henteu marifat mah teu lesang. Ai hartina teu lesang teh aya muatan bae. Ngomong urang di hareupeun bupati muatanana amplop. Amplop. Ngomong urang di hareupeun anu ngariung muatanna berkat. Kos kitu bae kan tuh. Atuh teu bener kumaha aja sih makanan itu. Eta teh kudu dibenerkeun ku sia aja ingin nyaho. Sok ayo. Nu mantak Nu mantak ayeuna mah kiai anu naik ka panggung kuari, kiai nu naik ka panggung dalam rangka kitu kampanye. Eta teh berarti kan muatan. Dalam rangka pilkada, pilgub muatan eta teh kos kitu. Henteu cenah kumaha mah ikhlas, sod sod ikhlas. Ka dieu coba ka dieu sia. Sodna kumaha sodna goblok. Ikhlas ikhlas ya. Balik baik ka imah tadi ongkosan sial capek ongkoh. Bener kan pun? Nah, ieu mah newak nu aya bae lah. Padahal lain kanyana bae ka sia ge sarua. Ieu keur carita ieu mah muatan teh mawa teu teges. Geus engke kadengena ge lain deui. Sia teh si mana? Si anu ngadiran sa kiai naon tuh kampanye nyatakeun naon tuh? Deh, kiai kos kitu ieu tah. Mulai heuy eta teh kiai pinter eta teh. Deh, pinter tinggal pinter. Mudah gitu. Ngajakan ke partai. Beres sama kiai. Ji sia ngadengekeun ongkoh teu beres ongkoh. Nyana mah ngeunah dibere duit aing. Tuh. Nu mantak babagi po datuh. Ya gara-gara sampai ke leutik kos kieu ya. Aduh. Masya Allah. Katara. Aya muatan mah urang ngadengekeun we ulah kebel dengekeun ku urang sok kiai. Nu hajat, muludan, rajaban. Antara aya muatan jeung eueuh kula sok sering kula mah daripada ceramah ngaji jeung ngadengekeun lillahi taala daekan ngadengekeun. Resep kula ngadengekeun teh resep. Batur mah cenah teu resep kana kula henteu. Kula mah malah lamun ngomong teh geus embung ku ari. Embung lah yang mah besi ku Allah dicarekan salah naon kitu boga pikiran teh tah. Aing ngadengekeun mah teu salah-salah nyana. Heeh, geus atuh aing resep atuh terus terus atuh bamalerkeun kan kitu aing ngadengekeun mah. Ngarokok teh naon teh lah. Gitu. Sok ngadengekeun kula teu kebel haju bae muatan katara. Kudu bisa ngaji bilagah mah komo tek oh geus katara. Katara kajian ku kumaha ge. Geus eueuh nu teu katara saetik ge. Urang ngaji bilagah teh aya makom, likuli makom maqal, likuli medan rijal. Oh aya muktado muktado na nyahoan kurang. Kamari aya Habib Salim Jindan NKRI marka naon marka. Bingung kan urang horeng harga. Harga mati atuh urang mah teu nyaho pajar marka. Atuh marka mah jalan cek urang teh. Kunaon eta? Lain haolan nyaritakeun eta berarti muatan NU. NU kan NKRI mah berarti nyana keur nyaritakeun NU. Kabawa ka Habib Lutfi ka NU NU-an. Nyaritakeun Nusantara kan Nusantara mah NU. Nyaritakeun tentang Muhammadiyah eta teh Sayyidina Sayyidina kan eta mah perseteruan antara NU jeung Muhammadiyah. Kabawa kanyawan ku ahli ngaji mah. Oh. Keluar tina jalur. Deuk saha deuk saha. Mantak resep ngadengekeun teh resep. Marga. Aturan mah marga, lamun marga mah di Bandung, marga hayu. Henteu salah, nu salah ngan kaluar tina muktado, cek tukang ngaji bilaga. Ya paranti-paranti, nah atuh ieu mantak ngaji di elun-elun kieu ye sesuai jeung makom sapekerna rusak. Di elun. Situasi makom. Ayo naik naon ieu? Tok geura kiai mana bae naik ke panggung kanyawan. Nyawan ieu muatanna NU, muatanna partai, muatanna kitu pilkada, pilgub atuh bakal kanyawan. Nah tina muatan-muatan eta niatna engke ku urang dideuleu naon niatna? Allah Maha Uninga. Tak kula geus dibere embung muatan-muatan gitu teh. Ngaji bae ngeunah-ngeunah sana ngaji mah boloon sia. Goblok sia. Cek kiai aing dibolon-bolon balik sia. Aduh, jangan Noel di kacamata urang balik yuk. Los. Sia yang ngejebur ka neraka ulah didengekeun. Kulantaran eueuh maksudna naon? Maksudna teh supaya nyana ka Allah. Sugan marah nyana teh henteu. Paling aya 1 2 3 4 5 6 7 8 marah. Atuh sabodo. Ya aing mah teu ngamusun ngamarahan nyana. Maksudna deuk dijadikeun dibawa ka Allah. Sabisa-bisa. Daek nyana ngadaekeun los berarti menang hidayah. Teu daek cek nyana mundur bae yuk ngajina yuk cek nyana. Didinya mah didinya di Cilokan urang nu jauh cek nyana. Abe babari balik atuh los. Emang aing teu nyaho gitu, nyaho. Anu ngabejaan tuh di masjid aya hiji. Nyaho jelema nu tadi teh di dieu ngajina, kuari jauh ka ditu. Bong aing lah mung sasalaman cek nyana teh. Boh aing carakan malulu. Itu konon ngomong gitu tuh sia ngaji ongkoh. Aya anu geus bugraget teh ka kula bugraget. Kiai. Tapi kunaon tuh air rekamanna mah menta deui menta deui. Emang kula teu nyaho tuh nyaho. Jadi mah direkam ge embung di baheula ge ulah ulah ulah. Ngan sararia bae juga rekam. Aja teh kiai nu teger ka kula teh rekamanna mah boga. Kunyana terus bae didengekeun. Eta kan malu-malu kucing ngaranna. Ngan henteu nanaon kula mah. Ari nyana aya mangfaatna mah tumangga bae, baik bae. Henteu, aju kulana bendu henteu. Mun kula bendu bae carekan ku Allah. Hendak eueuh nu dipake ke bendu sasage. Pamarentah emang kula bendu ka pamarentah henteu. Ka bupati deket, ka gubernur deket, komo Rano Karno pernah syuting bareng pan baheula. Gara-gara sapeker kos kieu jadi kieu ya tah. Atuh teu bendu teh naon, ka WH, ka Arif, ka Arif henteu. Nyana urusan nyana, manusia kula urusan kula, manusia hubungan kemanusiaan akur pagawean beda-beda kula mah kula nyana mah nyana. Wayah kula nyaritakeun agama kadenge ku nyana teu bener, henteu bendu kula mah ka nyana. Nyana bendu ka kula urusan nyana. Cenah aing mah teu resep ka kiai ya, tuh boro-boro nyana rang da kolot ge teu resepeun ka aing. Kecuali nu ngora. Ah, siapa sok bisa bae. Ieu ngaji naon sih? Kulantaran ieu dongeng Kangjeng Nabi Musa di luar loba nu ngadarengekeun hayang kelanjutanana urang mah di jero bisa ngadenge di luar makan teu karunya sedengkeun ieu kan rame sebab pesetruan ngadu sihir jeung mukjizat endek diperagakeun ieu teh antara sihir jeung mukjizat kulantaran situasina urang mah bisa bae dipaksakeun di jero di tapi nu di luar mapan karunya. Nah ieu mah urang sakieu bae, wallahu a'lam.